Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli korma di kardusan kue salam redim opak ieu jalma loba pisan ngajawab salam kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singaparna Parapatan Sukadana Kota Tasik sigana geus karurutan sorana teu pati tari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan tadi kawal salatul ikhlas digabungkan milik sareng rezekina. Sing tiasa enggal angkat ka tanah suci. Boga hutang sehingga balayaran hutang tarik hutang asal uhat hutang ke Bang Emoknya ayah di dia sok pinjam ke Bang Emok ayah mana jangan coba pangapunten ya kalau yang kasihan karena hakibek kata yang kasihan. Dalam kitab Nasol Yuban tinggal inna akila riba yu'adzabu hina yamutu ila yaumil qiyamah. Hartosna inna akila riba jalma tukang ada habaran riba tukang minjem ka Bang Emok hek mawat can kaburu tobat maka yu'adzabu maka disiksa ku Allah disiksana hina yamutu ila yaumil qiyamah disiksana di mawat teu nepi ka poe kiamat disiksa. Nah untuk bila isu minjem deui Antang mun hayang budak saleh sing kilang bodas celak heran jadi suap balung daging kabarokahan nampak kana kudu hal mudah-mudahan budak kali ulang sing saroleh amin ya rabbal bismillah walhamdulillah summal hamdulillah wa syukru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul maulanal azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man a'zama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Ais pangampi pangajeng-ajeng utamina lebih hormat pangersa apa pimpinan pondok pesantren Al Hidayah 3 mudah-mudahan doakeun urang pangersa apa sehingga pangosna di pasien kesehatan di pasien panjang yuswa sarengan kesehatan sakulah wargi amin. Mudah-mudahan santri-santrianna mudah-mudahan di pasien terbuka ilmuna ngasihkeun ilmu manfaat dunia akhirat amin ya rabbal. Kalian santri estafet perjuangan para kiai betul lamun eueuh santri nuluykeun saha laras ya ece abi naros ka ece budak parawan ece geulis nu datang duaan nu hiji mobil pajero nu hiji santri pinter ngaji buuk jabri pilih mana pilih mana pilih mas santri ngan mawa amin nu gondrong santri salamina sabar sanajan ngantri mandi ngaji ngahirup ke jiwa-jiwa anu islami nalar
laporkeun larapan ilmu ladang diajar leukeun teu aral hate jalembar tuhu patuh kuat sareng sabar kobong apa teh mus hanto siapkan lagu Tiara versina versi santri salamina sabar sama jangan mandi ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami nalar naperkeun larapan ilmu ladang diajar leukeun teu aral hate jalembar tuhu patuh kuat sareng sabar kobong koncina kade ulah arek urang sombong pondok poho kenu di imah najan teu dilomong tahbid hirup tarapin nahasud diri dengki sok mawas diri bersihkan hati muruk karidoan tidak Gusti nu maha suci dina tengah wengi gugah janari santri munajat nyungkeun ka ilahi rabbi santri salamina sabar sama jangan mandi aduh bablek segala hidup santri akang ngalaman jadi santri baheula kerja di santri yang ngadapang di kobong hanyut bekah teu ngalonggat jadi santri mah barokah amin ya Rabbal mudah-mudahan santri kalian jadikan santri anu biasa ruhul jihadna gede amin ya Rabbal siap ngaji tapi ka jam sabaraha tapi ka tabu sabaraha tapi ka subuh aslina kajian uing capek kajian uing serak kajian uing modal baik itu ada sing damang amin hirup masih daegngan lamun ngaji menang ilmu lamun ngejo menang lamun ngaji menang ilmu lamun ngejo menang lamun ngaji kermuatan iman lamun ngejo kermuatan badan lamun ngaji parab akhlak lamun ngejo parab awak mun teu ngaji sasar mun teu ngejo mun teu ngaji sasar mun teu ngejo teu ngaji teu ngejo mamon katak sing daegngan tinggal pengesakan budak ayeuna tinggal iku apa ngaji di lemur geus mung masanten sieun teu betah di nu jauh da budak di imah kalah ngarorek cing tarik ngarorek bapana HP indungna akina ninina hek dahar hek mani hek modal ge update OTW modal betul jadi punten pengerasa akang ayeuna munculnya era teknologi era globalisasi era reformasi keun bae loba era nu penting mah asal ulah era man udah kena tamat SD eraeun ngaji betul tak hirup masih daraekan sok budak pasrahkeun ka pasantren bisi aya kieu ka punten sok aya ideologi kieu kadang pasantren masa depan suram cek saha abi menang pasantren alhamdulillah je punten abi teu lilin moal penting kikieuan mata abi amplop geus menang 3,5 alhamdulillah nanti betul amplop nu penting mah ikhlas kehet
Leres cek saha santi sangsara abi boga lagu mendengar abdi judulnya cek saha santi sangsara versi talak tilu. Siap? Siap? Ini buat anak santri. Hidup santri. Gua akan lagi. Tong teng tung dung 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 tong teng dung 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 teng teng dung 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 tong teng dung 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 cek saha santi teh samsara cek saha santi teh ese usaha sabenerna salah kacida santi mah aduh ngeudahna dahar jajan bunga mangsa betul cek saha santi teh malarat hayang dahar cenah ngadagoan berkat sabenerna kacida lepat santi mah aduh nikmatna dunia akhirat santri ulah dihinakeun santri ulah disapirakeun lamun anjing jaga hayang disalahkeun beung boga budak buru-buru pasar santri ulah dihinakeun santri ulah disapirakeun lamun anjing jaga hayang disalahkeun beung boga budak buru-buru pasar. Waduh eta wel mata punten hirup masing jadi san aja punten pasrahkeun ka ajeng awas kupingkeun beupeuje ti abi sing nyaah ka ajengan setem abdi majengan saliban sakadeu di Bali betul amare ka ajengan deukeut demi Allah Kang hajar 4 bulan aja pamacakeun surat Maryam surat Luqman surat Yusuf Al-Muqtabarok dipimpin ku ajengan nu jauh deukeut moal ka abdi hajar 7 bulan honang ajengan jauh deukeut pamajikan akang hamil gede mulus kalau sabut teh belum bati ka saha kama beurang punya ka ajengan minatan budak honang ajengan kawinkeun budak honang ajengan nu maca khutbah nikah ajengan nu nyerenkeun ajengan deui wae 2 tahun unjukeun ajengan budak kami teh geus reuneuh usaha deui usaha lakina sia nyaku ajengan mata punten pangarsa neng punten satria eceuk Kang Oon apa Kang Oon artis orang Bandung dinyanyi ieu jang hirup singa jalma turut parentah agama ulah jauh ti ajeng jang sing jadi jalma hade sing jadi jalma gede beunghar harta beunghar nyoba sareng ahli tobat dalit sareng para kiai hirup beuna kowa kingsir ngarah aya nu ngageuing ningang lengkah nincak geuning betul teh resep lagu Sunda urang teh urang Sun di Sunda meme diuk teh aya ge bantuan bantuan diuk gitu ulama lawan ju torongong ngalaweun ju torongong telekel jut kuniang goledak ergot eureuleuh kecewer borosot mata lain tahajud Kang koreja tudang tipeting kacai dia baranting tulang sempap dibanting calana dijinjing sugan eks sholat penting si horeng teh hayang kurang teh berangsun kata punten je upami mamatahan kurang kali ku puasa sunah yang baik contoh barangkali istri disaurat ku batur ngomong beda juga ngomong mah neng
Ece aa enggak oi kulan gitu neng awe maka sabab punten cilaka lamun awe ngajablan bisi ya kan iti sedorang urang teh urang Sun bisa ngomong bahasa Sun mudah-mudahan Sunda urang bisa ngomong pasundan yang baik amin ya Rabbal abdi ngadoakeun mudah-mudahan liungan sing jatuh liungan minum barokah ya Rabbal sadayana sing di barokahan Yuswa di barokahan rezeki di barokahan keturunan pasian turunan soleh sareng solehah di barokahan rumah tanggi sakinah mawaddah warahmah rumah tanggina sing siri asa siri asi siri asu siri cimbeuh kadeudeung siri silam mukanya sambengkeun seureus saampar samak ibadahna sing ngeureuyeuh amin imahna sing pageuh usahana sing ngeureuyeuh duit sing beut beteung sing seut amin ya rabbal katak Sunda mah kitu lamun kabeh lamun dina bilagah teh anu bilagah aya nabi bilagah aya bade baru atus saja nakam naon tah nyambung jeung saja aya saja teh mun ieu menang ieu mah urang ieu urang kabeh sikil naon cenah sing mudah masyarakat sing aboga senjata tina ieu lamun senjata masyarakat sing diajak berjamaah singkil diajak murudan diajak pengajian lamun il kabeh senjata abri ben kena il senjata masyarakat sing abri ben senjata kiai dal senjata pemimpin adil abri ben kiai dal masyarakat sing pemimpin nubeung harulah bah il enak all coel samel nu bau naon ngaranna yen bala-bala kungko jeung bot di pos ronda naon polisi mawa pes jalan tambah badan jalan nu ngalengkona calana il enak as apa nabi laga aya bade baru atus sajanya nyambung jeung saja lamun as mana as euceun geus kolot buuk jadi bod buuk oge jadi bodas panon oge kurang awas tanah kaki tempat dibedas bobogaan salaki teu daeng betul ke salaki lah aduh bios balik hari akan bios dah hari gerengan matak budak sing dekengan abdi boga lagu mendengar abdi judulna ieu karangan abdi judulna pangajian versina mawar bodas siap mapai jalan satapak ngajuk-juk ka pangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan nu dipamrih karidoan tidak anu maha hemat reujeuh pangampura dosa nu karasa teu karasa nu penting mah niat suci sejareh tolabul ilmi supaya menang pangarti pikeun dibekeuleun diri jadi insan musajati tugas ka pangeran ngabdi koma ulah ingkar janji poho kana purwadaksi omat ulah beureun ngaji omat ulah tinggal ngaji jalma teu boga pangarti hirup moal boga haji di dunya na bakal rugi akhirat menang ka nyeri well patah punten aja hidup tanpa seni wah hampa laras kudu make seni iya abdi tinggal ku aja acuk seni pakai daster hidup kita daster teh
sok para jeung majikan daster hideung aya beureum jas hideung aya beureum tuh tingali sorban hideung beureum buuk jabrik jabrik turunan ti ilung abi jabrik kapan buuk jabrik kopiah jagung make kujang jawab batak geunah kana ceulik kaset teh selakos tuh kaset teh orang jujur ngejam kaset teh ieu tinggal di sini ieu gemyung terus terbangan betul emot tahun 83 punten pamarsakan tahun 83 naon tah nu kieu gemyung terbang terus ieu teh kalon tahun 83 beuki maju 87 aya band kepet ini ibu tagoni kumaha sorana numpak ping-ping dendeg numpak sok dengekeun ciri-ciri tahun 85 aya uje Ustaz Jefil Bukhari aya marawis ubami hadroh ti Habib Syekh pami marawis ti uje almarhum kumaha marawis sareng aya emping aya opak pak opak terus curhat jadi make seni betul kata kudu make seni sholawat make seni sok sholawat siap ya Rasulullah salam sadayana ya Rabbi syani wan adbataya seni milenial ganti magalagam lagam kereta malam bisa ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya atapata ya Muhammad lagam jaya bisa ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji albata ya diratal alamin sholawat punten Kang asal wa istihjab lama uraikan setiap syair yang membangkitkan ruhul jihad ayat muludan macakeun nagoman maulid Nabi Gusti urang Kangjeng Nabi Muhammad jeung Arab Quraisy Ramana Said Ibuna Siti dibabarkeun wengi Senin gajloh Siti Aminah waktos babar ningal cahya di bumina eta lagam jadul pakai lagam gaul lagam milenial lagam dangdut lagam menunggu bisa sekian lama aku menunggu asupkeun Siti Aminah waktos babarna ningal cahya meningempur di bumina hurung
Ari lahirna Cek Nur poek mokleng eueuh batur tarang tiga gorbun culur dipopokan ku beas. Ari lahirna CME bibir oge meuli pel. Lamun punten, lamun adan teu meunang ganti lagam. Awas, adan aya lagam tertentu. Aya adan lagam bayati terang, adan lagam hijat terang, adan lagam sikah terang, adan lagam ros terang, adan lagam jiharkah terang, adan lagam mihawan terang. Umat Islam sing apa lagam Islam. Adan lagam bayati kesumuki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bayati. Ayeuna adan lagam ros majalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayeuna adan lagam hijat majalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Ayeuna adan lagam mihawan lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teu meunang bebas adan lagam. Ke subuh jalan ke pemuda orang nang hayya ala sholat di boros ya. Teu meunang adan maleres. Lamun sholawat atau istijab ulang harikeun men kengeng silahkan. Sholawat sok ganti keur naon keur ngabangkitkeun ruhul jihad hek wae silahkan. Tapi naon ulang istijab ulang harikeun. Kumaha Fatihah teu meunang. Fatihah mah Quran. Teu meunang kalamullah. Jadi imam Jumat pamirsa akang lagam kidung mimiti ihdinas siratal mustaqim galeong siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum teu karasa amin ya. Ulah haram tanah. Baik punten bangsa akang ai amin kumacek dolin. Kada teu? Mantap. Lamun dolin tarik amin jambungtikeun. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Elakir. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan si Jeno sila kasayang. Amin ya Rabbal. Mudah-mudahan doakeun urang pakarsa akang sakeluargi sing dipasieun parajan Yuswa. Sing dipasieun barokah manfaat ilmuna. Abi reueus kan tiasa ligi ngadampal diangkeun ku pakarsa akang, pakarsa apa sakeluargi. Abi reueus bingah kan. Bingah naon sababna? Sabab naon tah? Paseutna alam dunya alhamdulillah masih keneh aya. Itip santri kadek takbir. Awas bageun mun hayang berhasil ilmu la taruk ilman wa tatrukataan. Hiji dua taqdimul ilmi taqdimu ahli ilmi. Di antawisna hayang bermanfaat ilmu ngagukeun ka ahli ilmu saha guru. Laras man ana taulakum kaifama hubbukum kaifama wakum man ana taulakum kaifama hubbukum kaifama wakum Allah
kula wargi pangarsa apa sing dipasihan barokah yuswa ya robbal dia bila doakeun ka sakti satriatna awas sing isti matang dua permintaan kepada Allah yang paling mahal. Hiji minta istiqomah, dua minta maut husnul. Kalau istiqomah jangan istiqomah tetap tumancek wal ikut keimunan mau gedang keanginan. Balas. Boga bekal, boga bekal tetap naik. Dah macam awal. Boga duit tetap berjamaah. Istiqomah. Balas. Usaha maju, bangkrut tetap berjamaah, tetap sol. Dibalik ketika belum duit kakara ngejirit ke Allah duha rajin ngadoa bari leweh astagfirullah loba bayareun betul sing istiqomah dalam berbagai aspek kehidupan apa saja matakan ke Rasul tujuan mengudan punten tujuan mengudan tercekap di cinta tapi micon eta tujuan mudah tercekap cinta tapi micon bener Rasul tuang sok tujuh ramo kurang sabaraha ramo Rasul sok salapan huak kurang sabaraha huak Rasul mencuri nikmatna sok liret kurang sok naon Rasul sekali ngawakeun 28 kali ngunyah tapi kalemut kurang sabaraha kali ngunyah itu deui buleut-buleut laras kitu aja abi naros cinta ka Rasul rukun cinta sabariji siap berudah dia rukun Islam sabariji rukun iman rukun agama tilu hiji iman dua Islam tilu ihsan rukun cinta sami tilu hiji hate ngait kanu dipika cinta kedua bibir basa sing bisa dimaksud dengan cinta bibir basa salawat ka Rasul bibir basa zikir ka Allah katilu berani berkorban keur lebihkan cinta korbankeun harta tenaga emutan sekalipun nyawa sampai setetes darah penghabisan teung ludeng dibagi berjuang pikeun agama Islam tapi awas ya tinggali sing basa bibir nyebatkeun dengan ros euceun cinta ka salaki bibir basa we keur modal dimanapun pasti ada kamu cemplung gitu. Bibir teh kasalah sami euceun cinta teh ngaos shalawat ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi kadua katilu berani berkorban keur bika cinta berani berkorban naon tah ieu urang berkorban euceun berkorban diukcang pek cang pek kes se berkorban punten dalam hikam sebatkeun tinggalna hikam rubbama atau kemana akawa rubbama mana agapa atau ka kesekedik jalma kalau diberi beunghar sakala aya brok jengkol brok bengol diberi awak jagel beas nyaeur duit seueur tapi kana ibadah mah lali diberi kalau rumah bertingkat mobil mengkilat duit berlipat tapi karena sholat mata trongkoh kol kalah merongkol barinya nyaho botol trongkoh kol kalah merongkol barinya nyaho beduk kalah merumput barinya nyaho cimut gitu batak ulah nyengso ngejawabna tuh nyengso kenapa kerja makan tiung nyengso mah pantes ulah dibenerkan tapi punten bangsa akam ayah abi buka lagu menangaran abi judulna nyengso wah lembeng nya laguna kieu eta awak mentibunteun make pakaian merejen katinggalan sigalepeun kawas nu hayang dicolok sholatullah ala toha nyengso ye sholatullah mullah ala yasin billah ala yasin habib kadua
sok sholatullah ala toha lillah sholatullah salamullah ala yasin ditaros aing penting menang ngaji nyengkol ya da ngajina nudut moal nutan moal cangkeul moal pegel moal kesel moal balik atak hama ngaji macam peg kes se tun perjuangan kang dalam kitab Sapinah tinggal awas ya juang ngaji heureuy ngaji awas ulah heureuy hungkul si aya ngajina na Sapinah tinggal yarjun najata wala yasluk masalikaha inna sapinatala yajri ala yabisi ngarap-ngarap kasalamatan tapi mu ngalakonan para huke moal lembang lamun cicing di daratan betul mustahil perahu lembang di dan perahu di mana jadi kia mustahil orang hayang menang umat Allah hayang menang barokah Allah hayang menang surga Allah tapi pengajian tara berjamaah tara sholat tara menang moal jalma hayang beunghar duduk hayang sigrong mobil hayang beuteuh tapi gadagna hehes gapleh nguseup menang moal nu nguseup aya hidup nguseup aduh well sing daek berju neng bagar gitu la tarun ilman wa tatrukat tahap moal berhasil ilmu lamun mungcat mun berju tetap cek oma irama berjuang waduh lagu antong well teng tereleng berakit-rakit ke hulu berenang ke tepian sakit-sakit dahulu susah-susah dahulu lalu kemudian bersenang-senang teng pahit rasanya manis rasanya ulang sakit-sakit dahulu susah-susah dahulu lalu kemudian berbahagia berjuang sekuat tenaga tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai rintangan aduh mudah-mudahan bunga nu ieu sih kepada kabilan di akhirat amin ya rabbal mata hirup sing daeng berjo punten kamari merdeka HUT RI yang berapa yang ke-70 sing hemut bager punten merdeka demi Allah lain kado di Jepang betul merdeka demi Allah lain hadiah di Belanda betul tapi merdeka hasil tetesan nyawa darah juga air mata hasil berju kata kemudian kepikir pemuda orang nang kepikir bager tong di kotoran merdeka kumabok setuju ulah di kotoran merdeka judi on baheula pernah mabokkeun bae nunggeus mang masa lalu biarlah berlalu cek inul masa lalu aduh nunggeus mang baheula pernah mabokkeun bae baheula pernah ngampar botol kang timiti whisky
brandy, Genever, Black Label, Jack Daniel, Columbus, Kipas Regar, Napoleon, Kristal, Raja Wali, Killing, McDonald, Manson, Whiskey. Menang apa agon sih? Ulah curiga. Pernah balakan bayi lugas mang. Sekarang katakan Mira Santika. Mira Santika. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Sekarang tak aku tak mau aku tak mau sekarang tak aku tak sudi. Aduh ya baheula pernah keun bae nunggeus mang pemuda punten bager ulang nango awas kupikeun nitip bager jaga akal supaya sehat kupikeun dalam kitab Jamul Jawami tinggal aya bahasa Ibtul Akli wajibun ngaraksa akal hukumna wajib jaga akal supaya sehat ulah dilu nitip bager ku akal mahal pambuktikan pun orang Jerman boga besi bikin mobil payuna miliaran Lexus, Jaguar, Hummer, Lamborghini, Ferrari, betul? Orang pernah numpak motor baheula produk Jepang 2007 tina hek-hekan Honda bijil produk Supra sing tarik Supra Yamaha mungilai bijil motor Jupiter M tina hek-hekan 2018 metik kayak Honda PC Yamaha mungilai bijil motor N-Max mobil mungilai bijil mobil Grand Max awet mungilai bijil Softek aduh tadi punten lamun salah lihat petani nggak beres sok buntut ijem Softek kabayangkan sayur Softek matak diberi jangan rusak akal. Ibtul Akli wajibun ngaraksa akal ngajada akal hukumna wajib. Awas ya walaqad karramna bani Adam. Penciptakan orang karramna pamulyana sa turunan Nabi Adam alaihis kurang pamulia manusia kalihkeun makhluk sanes sekalipun pangkat malaikat layak sunallah hujan pernah maksiat malaikat keleh kurang. Naon sabab kurang diberi tilu ku Allah. Malaikat itu boga lagi hiji manusia diberi akal naon cenah doma boga akal akal kebiji akal hewan terus anu IQ na 30 derajat Celcius ka hana beda parabna doma mah maraban me ujukut maraban hayam eta maraban itik kututut maraban pamajikan bukan kantong tebal kanyut gitu diberi jalma gelo teu wajib sholat jalma gelo teu wajib ka ngaji da gelo abi kantos kang mangarsa abi ceramah pernah di Lembang Sabua Bandung rumah sakit orang gila hampir 2000 gelo kabeh abi luas begitu lengkap buru di sabut gunung cager nggak kisah gunung gelo mata wajib pemuda bagus jaga akal supaya sehat termasuk kamu harus akal judi on ayo nakal ruksak nakal tinggal di pemuda betul ruksaka mudah ilakan tinggal ikan di mana-mana maksiaton kabeh ge aya ka terus indung mayahan anak ayah inung ayah bapak merkosa anak loba
tinggal di ayeuna Kang. Prostitusi lewat online aya. Leres. Oh, ayeuna Kang. Hese nantang zaman. Tah naon tah kuncina urang udang titipkeun ka kapasan. Kaajengan singnya euceun kaajengan. Kaajengan. Naon? Mere. Singnya kaajeng utamikeun singnya kaajengan setem. Awas paribasa kauruan moal ibadah jauh deket-deket kene betul Kang. Terus tapi doakeun mudah-mudahan para kiai sing dipasian para nyanggeus. Amin ya rabbal. Pangarsa Akang Eho Alitan Kang. Eho Alitan Salih. Cek Eho Alitan. Cek. Siap ngaji? Lanjut. Uyandi. Tujuan muludan naon tercekap mi cinta tapi micon. Oh, dua ngaji. Nyontok kana kaluhur. Kaluhur. Saha atuh dicontohkeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi pan Rasul tos teu aya jengan. Tah saluhureun tatangga urang kieu. Batur kolot, urang kolot, batur jagjag, urang jagjag, batur beunghar, urang beunghar. Kieu. Batur kolot, urang kolot. Kunaon batur kolot getol salat tahajud. Ayo urang salat subuh kana kaberangan bae. Laras. Batur jagjag, urang jagjag. Kunaon batur jagjag berjamaah rajin, kepengajian rajin. Ayo urang jagjag ngangkat semen 2 sakaduga, urang jagjag badminton 2 jam kaduga, urang jagjag macul sabaduga-duga. Nah ngangkatkeun takbir kanya teu kaduga. Aya nu kitu. Loba torojol teh waktu lohor kareke balik di kantor. Kesang oge masih ngocol pangarsa padura koledag karahka nyebut molor ke padura kulem gitu. Datang mangsa wanci asar ibu-ibu balik di pasar susuganan can bubar sinetrona Indo jadi TV hungkul laras batur jagjag urang jagjag. Nah kieu batur beunghar urang beunghar contoh kaluhur. Kunaon batur beunghar ka haji geus sodaqah kosong infak kosong nyumbang muludan pang gedena. Betul? Ayo urang nyumbang muludan pang saeutikna. Begitu aya. Torojo panitia Kang moal buku. Keur naon ye keur muludan? Tingali dataan. Mang Ibrahim 50.000. Mang Musa 50.000, Mang Harun 50.000, Ce Odah malas, Codah, Ce Juju aya 5.000, 2.000, ngan hanya kal pamersan pangagungna Ibrahim Musa Harun, Ibrahim 50, Musa 50, Harun 50. Ari subuh-subuh berjamaah di luar Ibrahim Musa Harun. Ari imam maca surah Al-A'la. Kalau gong Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a. Tuntung ayat inna hadza lafi subil ula sufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Nuruku teh saha Imam Ibrahim jeung Musa. Harun mah teu ruku. Eta aya ngaran Harun. Tapi kalau salat eta Harun ngajencengang tungkang. Beres salat kumaha dibenyeng si imam, balik imam Ibrahim dibijakeun, Musa dibijakeun, nah uing hanteu. Eta imam itu salat eta baca di mun poho ngaran uing awas ya. Diancam ke Mang Harun Kang. Soak diancam dibaca we. Inna hadzal fi subil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Kalajak kahuleung ngaraga beunang bingung. Dibijakeun sieun batal, dibijakeun sieun pecet. Kusoak ngareptek wah Harun juga. Well, ruhul jihad sing gede, giroh sing gede, betul. Aras,
Rasul bojong-bojong harta dan kehemutan sekalipun nyawa sampai tetes darah penghabisan tenang ludung beak harta mereka berjuang pikir Islam. Betul? Laras? Maka tujuan mengundang tercekapi cinta tapi bican nyontok anak kaluhur mun ecel nyontok kasih di Aisyah sah cek amalkan mualnya kayak begini amalkan Siti Aisyah pemikiran Siti Aisyah membangunkan Rasul neng agar bakal nikah hidup bakal punya suami Siti Aisyah kami membangunkan Rasul cuma Siti Aisyah uluk salam 3 kali uluk salam dengan penuh dada sayup mesra dia amalkan Assalamualaikum ya Rasulullah Assalamualaikum ya Rasulullah buka Assalamualaikum ya Rasulullah buka osok aja kasar lagi gitu udang siap ngan Siti Aisyah pun cek katalangan Siti Aisyah tos beluk salam terasok ngantelkeun damis gelis terang damis cek katalangan pipi gelis Siti Aisyah teras digulusulkeun kana dampal mulia Rasul kira pipi teh gulusul pipi antelkeun kana dampal gulusul cek itu masalah kita gulusul osok tara romehun cek tinggal saja cek dalam kitab buku dulu tinggal arti nawe mun ece meureun sesehan ajuk calok osok tara osok di beureun ku ece syariat mengecelak cai hakikatan mengecelak rak dosa ece semakin banyak cai mengecelak semakin berjatuhan bersih dosa ece amin ayam bersih dosa tamrukeun sesuhan cing loba pada yang bersih jujur aja saksi mereka rokin jeung atit memehnya sok kurah koreh nasaku jujur ya mangi duit sok dipulangkeun dicokot sih padahal pun dan dalam kitab Fathul Mu'in tinggal walaupun suami pemimpin keluarga tapi pun dan barang salaki jadi bikin kemajikan eta tetap mutlak milih salaki kene kudu minta hampur harita osok minta hampur hari atau iraha mun eling gitu laras matak neng bager kalau hidup punya suami kupingkan ya hidup tanpa cinta hampa bro asli nama betul mata kurang teh kudu boga rasa cinta ayeuna naon muludan cinta kepada siapa cinta bagi Nabi Muhammad kita cinta ka Rasul betul rasa cinta pasti pada makhluk nyawa takkan hilang selamanya walau sampai akhir masa eta renung ngan cinta kudu dibukti dalam afiah tinggal kal farojinal hashimi lil amali murawa'il qalbil qalili jiyali cinta itu mengerti walau tidak ucapan cinta itu paham walau tidak ungkapan karena cinta bukan kata puisi lagu tapi cinta perejo matak neng bager punten namun ayat santri ngaku cinta kasantrian mung berkorban karena cinta pal karena cinta mon ulah mencerong kawin atau menyeteh kudu dibukti kudu berjuang matak punten ayat lagu ABG ayat lagu cinta apa namaku cinta ketika kita bersama berbagi rasa sepanjang usia aku terjatuh dan tak bisa aku tenggelam dalam lautan aku tersesat dan tak tahu jalan pulang aku tanpamu butiran korong ada kurangnya cinta kepada siapa? Cinta bagi Nabi Muhammad Allahu alaihi
mana aya dibuktikan ngayangkeun acara maulud nya tawisna urang nuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi bukti naonnya ngayangkeun pangaji itu sunat wajib urang laksanakeun naon pikeun urang tiasa engke memilih pikeun ngalestarikeun sunnah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi tak punten bager kasadayana ya santri akang ngalaman jadi santri baheula ngalaman akang kawit abdi kawit di Bandung nepangkeun abdi kawit di Cigonewah abdi asli orang Cigonewah pun biang Cigonewah pun Rama di Mahmud Bandung molongoh ngali ka Ciamis abi pun bojo Ciamis alhamdulillah pun bojo abi istri alhamdulillah nepangkeun abi di Bandung punten pemiaya bahasa terakur istilah bahasa terakur kumaha likulli qaumin yatakallamu nabi silaihim saban-saban daerah sok berbicara beda-beda bahasa betul kauman urang Sunda bahasana komplit aya mam, aya tuang, aya dahar, aya nenda, aya ini nyatu biji. Nodi, kolonok kos entong, jajabluk, gagaras, itu masun. Tuh, di digi aya kang orang Sunda. Sunda mana? Sunda Garutnya kan. Abi salom ke kamping 20 di Cisurupan. Kukulilingan alhamdulillah. Pidana sing damang amin. Habis si pasien terbuka ilmu amin. Biandi siang ngaji tujuan muludan pikeun ngalesarikeun sunah ros maksudna teu kami cinta tapi micon aja nyontok ka Siti Ais bukan Siti Aisyah mah Siti Aisyah can pernah mayunan uleum pakan Rasul bukan Siti Aisyah mah kacaduna kapantrangna mayunan uleum ka Kangjeng Rasul maksudna amal kenceng tisarat ayeuna teu meunang miheula sare kasalake siap abdi pun bojo kupikeun pun bojo abdi tarawatu mayunan uleum di mana wis ceramah pun bojo namoh lawang panto kadang gerung-gerung salaki apa dia mukakeun gerasi ka kupingeun geus namoh nyampakeun naon tah ngadaguan berkat betul di mana abdi wis ceramah abdi sok selalu memberikan campur tangan maksudna istri kita akan punya pekerjaan besar pahala yaitu ngapin keringat suami kupikeun sakali ngelap kesal salakin di raat kesal salakin raat nah dosa kecil amin osok tara amin hungkul pernah umroh tajan kantos umroh tajan tekudu jauh ke Arab mun memang kurang kedahar di hese mau umroh gampang cek katalangan cek kupingkeun sakali sun kacaroge sakali sun kasalaki sampai serang sakali ieu majar aswad cek sakali sun kasih haki ini sampai serang sakali umroh sakali nyium umroh balik corok umroh siap barakaya bohong abdi pun bojo penting umroh balik misalkan di jam 4 pun bojo naon umroh gawena sasadu bebet kasal kita bebek dia ka mana ngarit pun bojo kang umroh ngelap kesang geus ngelap kesang naon sasadu hapunten teu kewajiban bojo kewajiban ulah penting kian ancek pun bojo mudah-mudahan jadi kiparat tadi ku umroh jelema umroh napel jelema teu garasa dengan katahu ada puduk leungeun kencang garayan kana saku juring umroh kehe amplop hangus dah mah ada uang abang mata punten mencintai cinta
Cinta bukan harta bergelimpangan, cinta bukan ekonomi, tapi cinta semata-mata maradatillah, ilarian karidoan Allah Subhanahu. Cintai aku, sayangi aku, miliki aku, kasihi aku. Bukan langit, bukan bumi, bukan pula matahari yang menjadi saksi, hanya Allah yang Maha Cinta. La ilaha la ilaha. Konten bahasa akang kunaon nyebut Allah kaluhur illallah, ulah nekakeun Allah di luhur. Dalam kitab Tijan tinggal Allah mah la yahtaju ila mahalin, Allah teu butuh tempat, betul? Beda jeung urang butuh tempat biuk karena kor, butuh tempat ngedeng karena kas. Allah mah teu butuh. Geuning cek hadis kita serahkan kepada yang di atas. Naon jak aya dongeng cek. Aya budak ora bogohan naik motor mio dung ciritangkeun. Nah, ngalakuan salah keur ti hujan. Bogoh pada bogoh mimiti siri jabak geus kasau. Atuh kang duaan bogoh pada bogoh kang kabablasan kaasupan setan. Jina keur ngeunah-ngeunah jina torodo si aki ieuhan. Pas teu kesau leumas eta saur gede-gedekan aya naon. Terengel aki naik ka luhur penasaran ngintip beres jina kumaha lalakina mah kok-kokan leuwas awer mah ceurik kang minta tanggung jawab didengeuran. Ceuk lalakina tenang hayang, tenang jangan panik, kita serahkan kepada yang di atas. Aki geuning teh maksudna ka Allah Subhanahu la ilaha Muhammadun. Mata kade tanamkan paripurna pribadi iman jeung kuat. Utami teh iman cingku. Di mana paripurna pribadi iman kuat, insyaallah moal luncal linci luncat mulang homo moda tali gadang tetap fokus mah ka Gusti Allah. Iman cicing dalam berbagai aspek kehidupan apa saja. Laras ke corona tingali ku itu. Baheula aya wabah zaman Umar bin Khattab aya wabah taun harus kan. Laras wabah tahun ganas ngan wabah tahun terila mung 31 poe sabulan rapi. Saking ganasnya masyarakat Umar bin Khattab sami sosialisasi musika gunung sarieun. Wabah tahun lepas kamari aya we wabah koron ganas teu can karuhan, betul? Tapi punten kanggo corona kabeh bimbang. Laras torojo corona jajaran papisah. Laras torojo corona nu batuk dijieun kopi, betul? Torojo corona nu bersin alhamdulillah jadi inna corona. Abi kamari ke corona job beak job kang dibatal-batalkeun. Laras diujian ti Allah, awas je. Susah sabar, senang sabar, boga duit sabar, teu boga duit sabar, jadi pejabat sabar, rakyat sabar, guru sabar, murid sabar, kolot sabar, budak sabar, salaki sabar, pamajikan siksa dan sabar bari ikhti eta kuncina. Kunaon rumah tangga aut-autan teu ayu ting-ting pisah teu sabar. Cici Paramida kawin jeung Suhaimi pengusaha besar kawin diharap pisah di Bogor. Laras ada peribahasa gajah mati meninggalkan gading. Boro-boro gajah kamari si saya ninggalkeun si gading. Betul. Mata pertahankan awas bager. Lukes rumah tangga pertahankan sing awet. Amin. Asa ulah awet ran. Yuk gerpangantenan lembang bagaya-gaya gerpanganten dandan ibu hias dandanan gerpanganten hareudang di pasar kebuker ayu gerpanganten udak lontur dimudakan sedau di sedawan hayang dahar dihuapan hayang minum di inuman hayang kiih
usaha. Ulahkeun panganten wongkol leres. Awas ulah yang jauh muncul slang. Ku tak bisa. Aduh, slang kalau ini jauh. Gitu. Pernah berpikir untuk pergi dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Sempat ingin sudahi sampai coba lari dari kenyataan. Oh tak bisa. Atang neng bager punten bager akama mawatahan ka hidup teh mun neangan picarogeun sing caroge nu sol awas lalaki loba nu soleh hese gares lamun lalaki neangan bojo nu soleh tanyakeun ka ajengan nu solehan nu kumaha nu geulis lain teu ngajamin geulis soleh leuheung geulis rupa geulisan eta nu bagus sabab loba nu geulis bangol leuheung geulis bangol ieu geus hideung caketrek penek musakel kuleuheung hirup deui well padahal lakuna nah kunaon nu geulis loba nu bangol nah kunaon nu bangol loba sigana mah ngarasa asa aing bisa payu kasasaha lungtungna jadi cilaka kulit kelir koning cangkang jauh untuna bodas tipu bibir berem-berem jawen hai panoncokkan topi sus ngana atuh petipu murah geblek hirup daik jadi luka ulah tangga beda gunta ganti jalur komo di baju. Aduh bawa nyanyi apa bawa ngaji coba aja baik sok dihafal Quran ibu-ibu heula coba tulikeun ayat abi Bismillahirrahmanirrahim falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Ibu tulikeun lain surah Allah ijem tulikeun surah Allah kurang pinter mana jeung bapak tulikeun Pak. Bismillahirrahmanirrahim tabbat yada mantap tawadu pisannya well wah uing patah punten kunaon perempuan diciptakan bukan dari tulang kepala karena perempuan tugasnya bukan untuk jadi pemimpin malah laki ar-rijalu qawwamun 'alan nisa betul. Kedua, gunaan perempuan sedangkan bukan dari tulang pundak, tulang tatak karena perempuan bukan untuk jadi beban keluarga, betul. Yang nafkah malah katilu gunaan perempuan diciptakan bukan dari tulang tangan karena perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan dan bukan untuk dipermainkan laki-laki. Tepuk tangan perempuan. Atau. Well, ya jangan angkat martabat perempuan aja, kepingin. Surga nu agung demi Allah. Surga dari simpen dambal sampean para kiai, betul. Surga dari simpen dambal sampean para nabi, tapi surga disimpen tahta kamil ummahat
dampal kaki patak punten bager lawan budak barakah ka hidung punten mencerahkan cipanan hidung diri hati ku budak demi Allah ngaguru tak tinggali langit katunjuk ngaguru sama cek hidung kieu cilaka sia cek hidung diri hati ku anak demi Allah emeh maut can men dia budak pasti bakal ngalaman cilaka di kota dan di alam dunia mencek hidung balangsak sia demi Allah saideng-ideng balangsak hidup eta budak naudzubillah min matak punten lamun doraka ka hidung dan kaluhur moal sidungan kahana moal akaran ibaratkeun di leuweung ka hidang deur di leuweung ka rambu pake pamikul bengkung bahureun bingkeung pake suluh teuh hari roe acan paling alus jeung tarumpah di luhur ditijak di handap dicekek paling alus ditak tai kotok betul. Jika kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Turururut tiririri torororot nurut we asa kajarurak pangrok matak endong matak punten hargai bager punten lamun hidup usaha sukses dijaga beunghar inung heula mama 27 bulan puasa ek lebaran tos spesial ajup ke acan mama naon pameulikeun kain keur hidung kain buka merongokeun keur bapak kain berjet beberkeun dipejet mama kopieu naon keur lebaran teu acan mama yang naon orson marjan bapak yang naon kue kaleng geus kolot kue kaleng gobel kue kaleng antak nitip saya hidung betul talas eta kade nisbat budak ka hidung ka bapak nisbat murid ka guru nisbat pamajikan ka salah tinggal salah pamajikan hadir tinggal singkatan ka salah singkatan di pemainin SPBU singkatan S na solar P na premium B na bensin U na uyuk kumaneh well aya singkatan disingkat mau disingkat dia disingkat apa kono contoh kepala desa jadi kepala dusun jadi rukun warga jadi rukun tetangga jadi kantor urusan agama jadi kantor jutawan jadi orang kantor betul salah sakna sanjung kawan sanjung puji salaki najan goreng patut salaki pujian kecil cek Rasul 2 hiji walatu qalbi jangan pernah menyakiti perasaan kedua walata dribul wajah jangan pernah menyakiti fisik hiji temenan nyakiti perasaan buktikan termasuk nyembat nami kasalaki nyakiti perasaan nyebut kelan temenan ngomong hina salaki hidung black salaki poe kapan maghrib itu nyakiti perasaan jagalah hati jagalah hati lentera hidup ini jagalah suami jangan kau marahi jagalah suami jangan kau khianati jagalah suami jangan kau bohongi relakan suami
Jikalau kawin lagi, yes, yes. Ya, poligami yes no, yes no. Ulahnya jagalah perasa, kepikir. Upami Siti Aisyah nyebat kakaknya Rasul, can pernah nyebat ya Muhammad, temenang nyebut ngaran, tapi naon ya Rasulullah dengan ada sayung mesra, ya Rasulullah nyebatan pangkat, ya Habibullah nyebatan pangkat, beja kesana kita pangkat, pun RT, ya RT, asok darah. Kumaha Rasul kasih Siti Aisyah nyebatan ya Khumairah, hei bibi yang kemerah-merahan, muncul kurang nang, bener ke, hei kemang ros berem, pernah tuh, paling ke hei kemang bangke, itu nyakiti perasa, cek Rasul hiji, wala tuqabbi, jangan pernah menyakiti perasaan. Kedua, wala tadribul wajah, jangan pernah menyakiti fisik. Temenang gua kau goblak kablok jiwa ciwit gomblangam. Salah salati kemajikan gablok dicabut. Atau pasti balik ke saka hinungna. Betul? Punung. Tinggal dibeureuh pipi. Usaha. Bari nyanyi, lihatlah tanda merah di bekas gambar urut dicabok salaki, betul? Awas nitip temenang kade, awas hiji kadua ladenan kaulaan calon kesinggihan kepikir Siti Aisyah punten kantos dengan Rasul dijikeun cai kunyalila, Rasul dijikeun kunyalila kan katia ke Siti Aisyah langsung nyegruk jadi kejadian naon sabab sok cieun kayak penuti Rasul hari aja ulang nama mah panjatan cai sekedah kuapok cokot kapan goblok kokot begitu ayah mana jalan mana awas temenang lakna laden kaula kilungan tutupan orang salaki, tutupan aib salaki sarwana, tutupan aib pamajikan. Cek Allah, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, hunna awe libasul pakaian lakum pikeun lagi sabarita wa antum libasul lahun, lalaki pakaian pikeun awe. Tujuan pakaian non nutupan orang, maksudnya orang non aib kakurangan saling sok akang tinggal mun keur bobogohan, wah bibir bau permen, geus boga incu bau jugluk, benar keur bobogohan nah aya gitu ditahan, geus boga incu mah tahluk, kakurangan saling terbuka betul. Kewajiban urang naon hunna libasul lakum, pakaian naon tujuan pikeun mentutupi orang naon aib kakurangan pemajikan saling mentut. Mata rumah tangga kepikeun rumah tangga ulah seperti leungeun lares ngan kade rumah tangga ulah seperti dua anggota badan nu sarua ngaranna wungkul. Tinggal baca ieu naon dihanap ayat telas dikeretan naon ya sami teu tinggal baca bukakeun heuh ajengan bener rupa kemar ngaran kemar katuhu ku kenca ku jadi ku naik kalau kemar naon menyatuur pi kuku ping dan nen ta pin kemar menyatara hari deku
ping dan sus ta pip nom mata kula 11 2 rumah tangga 11 2 tiba 11 12 oh 13 angka 12 istimewa sok lahir Nabi tanggal berapa 12 Rabiul sampai sabaraha jam 12 jam sabeting sampai sabeting satahun sabaraha bulan 12 dewa Irfan Bahtin tenangan penalti tenangan 12 oh benar tengah sini nih urang nangoh ibu-ibu urang nangoh terbuat hayang modal kalbak usum hujan ngawi leueur kang kosewan ka balong gebus pinuh kutai kilaka 12 betul aja punten ieu mah punten lain jorang jang buktikeun boga liang teu liang gaduh sabariji buktikeun 12 bisi bohong cepil yang sabariji bisi bohong bisi bohong soca jadi pangamung jadi lamai jadi 7 turun ke hadap iya sebenarnya 2 jadi turun ke hadap iya sebenarnya jadi 10 nya 11 kodok kadang liang WCW 19 kilo bel mata rumah tangga ulah 11 12 rumah tangga contoh Rasul dalam berbagai aspek kehidupan apa saja hiji contoh berjiwa 2 berumah tangga 3 bertetang 4 beragam 5 bernegar bagi Rasul dihabis ku Allah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun suri tauladan fi contoh tingali hiji berjiwa 2 berumah tangga 3 bertetangga jeung tatangga kudu akur sing akur jeung batur salem sakuper di imah sakas sadap sasum salem sakuper bisi kieu kang punten bangsa akam punten bisi nu ngomong kieu pilih nu sok ngomong kieu ajengan kumaha kuring bisi aya urang nangong sok ngomong kumaha kuring mun eta mah ulah dianjeun ke makam sina anjeun-anjeunkan ke sorangan damongan kumaha ulah ting di madian sina keceprakan ke sorangan damongan kumaha ajengan nu beunghar kuring nu nyawa nu panen bener kencai boga apa lobak di waktu kalau bang juru burung patung ngelayah tengah ima si jamrong di kolong si jebrang di tempat si jamri gerayam non doma eta doma saha imanian usaha nungala jemput saha tuluy doma reuleuh doma naon nyanyi aslina wios miara doma teh doma bika dua mana ayeuna geus ngalobaan kabalan sadesa pambuh kadulur-dulur salembur ulah kaget ulah nanyakeun telur sinaon bisi jadi masalah eta bisi jadi ulah ikut campur sabab domba dulu wanda eta domba duri di amon kukuri di paraban ge kukuri anak kenage teruskeun saha jaluna saha jaluna ge doa adu urang naon urang mana
mata ulah segala menang kur anger orang bakal naon bakal dalam kitab Nasolibat tinggal coba ngaji al mautu ya tibagatatan wal qabru sundukul amal isbir ila ahwaliha la mauta illa bil ajal sundakeun geuning maot ngadong datangna teu mere ngageredeg taya tempo borosong di taya berang peti taya raja taya berang peti taya raja kuning di mana ajal gesumping temenang tempo anaki sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa hafizatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaha wa ala alihi wa sahbihi wa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana ajib wa jami'an masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina ada ila yaumil akhirah urang teh bakal kullu nafsin dha'iqatul inna lillahi wa inna ilaihi urang asal ti Gusti Allah bakal balik ka Gusti urang asal tina teh bakal balik ka imah salina tadi punya ngalian pas belut betul. Raja-raja mati, orang pintar mati, orang kaya, orang miskin, presiden, gubernur, bupati, pacamat, paku masih banyak Yesus amin. Palurah mati gitu. Sing banyak Yesus amin. Ajengan pupus ajengan apa pun RT pup awas naon bakalan naon sih naon iwati amal perbuatan mata pikiran hirup je tos sabaraha Yusuf geus 70 tahun berarti geus 70 kali bulan terus ilmu apal ngan heseam apal ilmu babari nu hese ngamalkeun ilmu linana ngamalkeun tetap punten ce so ladang pengajian ulah peringatan wungkul lebar ulah seremoni wungkul lebar kitu nganu protein duit wungkul ieu daras pabung duit sound system kori susuku ajengan jalma aya lagu alam duit jalma pegang akibat kurang imah reyon akibat eueuh nu mau oke pasti butuheun doa bakal maot
Mudah-mudahan saat kata orang raga pisah nyawa orang kayaan pupus husnul khotimah. Amin ya rabbal dengan doakan sadayana mudah-mudahan sadayana sudi pasien yuswa barokah, budak soleh-soleha, hirup barokah, rumah tangga sakinah wadah warahmah ya rabbal. Sok tabrakeun pandangan tangkupkeun dada ya kewih kamu miamalkeun Rasul macan pernah kapayunan uluk salam ifsya'us salam, sebarkeun salam kalian, sunnah Rasul. Mun baheula ya bahasa muhun, Sunda muhun sampurasun kurang ngobak sampurasun punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.